Ya ulah riweuh ya. Kolot. Naon ieu sabaraha deudeuh? Oh, banyak 20.000. 200. Oh, 20.000 ieu paling pakai beli es bonbon ieu mah. Oke, lah dibere deui aya sabaraha ge lah. Ah. Kagok ya 20.000 mah tambah deui mun Jangan moal mah. ngomel lah. Mun moal mah moal ulah ulah ka indung urang. Duh, aing urang euy. Karasa pisan mending lain awewe ya apa euy? Mending seurang mah ka ditu. Ka mana gitu euy? Oh, magar aya ramenya. Di mana? Oh, di ditu sana lah. Benar. Heeh, ning nu aya warung di ditu nu hejo penyelutan. Ya ada kuing mah. Alus eta mah pokona mah. Bujurna ge Moal Neng Imi. Nah, Neng Imi lain betul lawan cadu eta. Wah, bener sih. Bener. Moal kota beunang sabab lamun aya cinta ditolak, kuring mah dukun bertengah. Mending lah. Tenang wae. Mending tapi diantar moal. Lah, diantar mah tinggal milih diantar mah. Oh, Rek dina ieu, rek dina ninja tah. Lah, Dina ninja. Nah, ninja nu ngaranna mah euy. Yuk, ayo. Nyocol itu kan dia. Ada wah, ngapa kolot? Gaming lah. Eh, sembem. Oh, dikirain siapa? Oh. Jadi naon ya teh, jadi naon? Lagi kerja dong. Oh. Yo, yo. Yang apa di rumah di jalan enak. Ya. Kemana ini? Udah jayaan. Ulin baik. Baik. Ulin sukan kemana? Duka ya terang. Terang mulang kok. Duka. Buaya beja sok rada bangor budak teh. Nya deh gitu. Duka teuing atuh. Mun tadi mah teh habis itu satujueun itu ieu, rumah yang satuju budak we anggar. Naon. Tuh, datang ngomong gitu. Saha gitu. Oh, oh, oh. Oh, ya udah, udah. Ya ini ya. Iya, iya, terus di mana bae nih? Ah, terus amung kita di payun ari sugan. Ngalador wae tuh. Lain arek kebal ka indung urang. Ah, nya. Pokoknya seingat baik ya tuh kemarin tuh udah pan lewat ieu. Ari sugan arek ka ditu apa yang ari carana kieu Emang urang apa teh sama aku? satuju Mau euy. sama aku? Tuh, tuh budak teh satuju cenah tuh. Wah, ya. Sugan teh lain ka Biarin, ieu. biarin. Oh, Sudah Sin, mah kapan cinta lamun cek Ah, cinta-cinta naon ini cinta lah. Ah, Teu satuju ari kitu cara nama ya. Duh, ari kitu nama ari arek mah nya ka mama urang minta duit atuh bae jeung kubur. Palak-palak we. Oh. Mah. Eh, lajeng meuli nu amis-amis pan nu amis-amis mah ngeunah. Mending bere nya ami hantong riweuh nya. Ya terserah lah. Wah, yo tuh, wah. Yo, wah, wah, yo. Oh, Naon ieu sabaraha deudeuh? oh, wah, 20.000. 200. Oh, Wah, 20.000 ieu paling pakai beli es bonbon ieu mah. Oke, lah dibere deui aya sabaraha ge lah. Ah, kagok ya 20.000 mah tambah deui mun Jangan moal mah. ngomel lah. Mun moal mah moal ulah ulah ka indung urang. Aduh. Udah tambahan deui aya Setuju. Ya, enak kieu nya. Duit mah loba, yo. Sok. Ngan da merenang jeung kepentingan sejen gitu. Heeh. Isuk mah can puguh sing hayang sabaraha ge lah. Wah, nu penting mah diizinan ka kolot maneh. Wah, nu geus ge waduh. Ayeuna mah Caritana tiba ditu tuh. Ayeuna mah kapan aing teh geus eling, geus eling mah waduh mah tanggung jawab. Heeh, atuh ari kitu mah. Ya, tah tambah deui lah, geus. Ieu lah. Oh, atuh. Ah, nuhun atuh ya. Heeh. Anjing. Ah, ek ngabuburit heula mah ya, aya duit. Heeh, beneran nya. Heeh, nuhun. Paling mah ari teh hayang nyaan, tapi udah mah cuma pelontong euy. Kumaha ieu teh budak teh jadi melontong eta. Wayahna be atuh. Capek mah ieu. Oh, capek mun ngawara. Nya bener-bener mah. Capek ngawara anak ulah nya euy. Nah, adatna. Ayo cinta no cinta ya. Cinta sama aku. Heeh. Dan aku nggak lain sama cewek kamu. Wah. Oh, ternyata ternyata mana? Pokoknya keuheureun saya lamun aya apaleun eh keur nyaba moal, moal apaleun. Moal moal apaleun. Ngan kasieun teh ieu budak teh duh. Jiga preman budak teh euy. Nya. Nyari eta budak jadi preman kumaha deui kitu. Sok dia obrolan deh. Nya osok ari sih. Kan malu budak ngora zaman sekarang tuh. Pergaulannya ya? Iya. Pergaulan. Wah, gara-gara geus bobo mah tuh ieu lah cai ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum. Lah. Gimana, Wak? Hah? Di dagoan kita tadi ngaropi tah. Iya, euy keur ngaropi euy. Sok. Ye, urang ge. Ah, Deh, dan bawa kopi sanaria. Ieu tah. Anjing, dua bungkus. Yo, Menang duit kopina mending. pisan urang mah. Menang duit mending eta. Yo. Tadi ci urang ge. Eta da Nelson tadi kasugan urang mah geuninganan. Lain eka imah urang. Poing mah. Alus eta mah pokona mah. Bujurna ge Moal Neng Imi nya. Neng Imi lain betul lawan cadu eta. Wah, bener sih, bener. Kemari. Masa Nelson teh kalah apel ka indung urang sugan urang mah rek ka ditu nu apelna. Tah, ieu teh ieu. Kopi ieu jeung udut dua bungkus. Eta ti Nelson ya. Ti Nelson. Alah dirasa. Dirasa. Mun aing mah dipenta jeung caina pisan. Jadu ah lumayan ari sisa kieu ge dua bungkus Ya, yang iya, udut. Yo yo. Karena loba. Ti Nelson teh. Karena loba. Tapi asa mending euy. Ngomong nama cenah ke deui cenah duitna. Cenah geuna ayeuna mah sakieu bae heula aku urang teh pake meuli we nu amis-amis kopi ye. Jeung udud lumayan jeung diarudud lah. Berarti isuk mah lamun aya apel cuang di doho. Ya, bener. Siap lah. Bocah di doho lah. Heeh, mending gitu lah. Heeh, bener bener euy. Tapi udah bager nah gitu namanya hasilnya. Lain sugan urang mah tadi teh keur dituduhkeun nih ku urang di lapang. Heeh, sugan teh ka imi anak nama Ito. Tah, sugan teh ka eka imi eta, ari pok teh urang baliknya nuturkeun. Eh, geus Dong, urangnya. di ditu. Cok di ditu teh geus dihareup di imah. Aduh, Ari Nelson Da urangnya teh satuju atuh dipalak teh ku urang teh. Dibere. Dibere kan 20.000. Iya, nya. Cek urang teh ah eta mah keur pake jang meuli es bonbon ge moal mahi cenah. Kayak ditambahan deui cenah nyebut nama. Lah, isuk mah mending di doho. Ayo.